Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha barudak. Saruga. Tos siap kami diajar bahasa Sunda. Mangga kami pelajaran bahasa Sunda di negeri ieu urang teraskeun deui nyaeta perkawis babili ngeunaan paguneman. Adu sapiacana mangga urang sami-sami heula ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Allah memberikan kana doa urang sadayana hidup dipasihan kecerdasan kapaman ilmu anu manfaat. Begitu mangga ngadua urang dikawitan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Hidup sadayana anku bako baba dikasih dikalimat mengendaskan materi bahasa Sunda perkawis paguneman dina lawungan anu katilu ieu komponen dasarna 3.1 memahami dan mengidentifikasi kaidah, bentuk, struktur teks dan aspek kebahasaan paguneman tentang menyapa, memperkenalkan diri, berpamitan, meminta izin, mengucapkan terima kasih, dan meminta maaf. 4.1 menyusun dan mendemonstrasikan teks paguneman tentang menyapa, memperkenalkan diri, berpamitan, meminta izin, mengucapkan terima kasih, dan meminta maaf, serta menanggapi dengan memperhatikan fungsi sosial, struktur teks, dan aspek kebahasaan yang benar dan sesuai konteks. Salajengna indikator 3.1 dapat menentukan tema teks paguneman yang berhubungan dengan aktivitas sehari-hari seperti menyapa, memperkenalkan diri, berpamitan, meminta izin, mengucapkan terima kasih, dan meminta maaf. 3.1.2 dapat menyusun teks paguneman berdasarkan tema yang telah ditentukan sesuai dengan kaidah-kaidahnya. Tujuan pembelajaran melalui model pembelajaran Discovery Learning, peserta didik dapat 1. Menentukan tema teks paguneman yang berhubungan dengan aktivitas sehari-hari seperti menyapa, memperkenalkan diri, berpamitan, meminta izin, mengucapkan terima kasih, dan meminta maaf. Yang kedua, menyusun teks paguneman berdasarkan tema yang telah ditentukan sesuai dengan kaidah-kaidahnya. Langkah-langkah menyusun teks paguneman kahiji tangtukeun tema paguneman. Kedua, neangan informasi ngeunaan tema paguneman bisa tina buku, koran, atawa majalah. Katilu, nangtukeun jumlah jalma anu kalibat dina paguneman. Kaopat, mekarkeun tema atawa topik nu dipilih jadi kalimat. Kalimat nyusun teks paguneman kalayan ngagunakeun palenggeran ejahan bahasa Sunda. Itu salajengna di dia Bapak basihan contoh teks paguneman. Contoh kahiji tugas sekolah bahasa Sunda.
dia pegunuman antara alma rafa sok ku hidup di tenan ku hidup baca sing lebih kakak kita contoh anuka hiji itu contoh anuka dua nyata masalah atau nyeritakan masalah nyeri beuteung ya aya obrolan Yosef sareng Dudun tuh sok kitenan ieu contohnya muka dua atuh salahuna dina pancen tidak aya pancen jeung sabadana satosna dina materi anu ku Bapa didukeun ieu dina lawungan anu katilu ieu nyaeta dieun tek paguneman anu temana nyaeta ningkahan sasalat atawa pandemi corona 19 kalian perhatikan hal-hal seperti ieu sakumaha nu dihandap ieu nyaeta kahiji teangan sumber materina nginaan corona boh dina TV, koran, majalah, atau internet. Kedua, jumlah palakuna anu digunakeunana paling saeutik 4 Atuh anu katilu masing-masing palaku minimal nyarita 4 kali. Kaopat gunakeun ejahan bahasa Sunda anu merenah. Kumaha anu contoh anu geus Bapak maka diberikan kahidah dan biasa ditinggalinya contoh anu tos didugikan ini tadi contoh kaidi sareng kedua hidup sadayana anu Bapak di kahiman sagrupina sakieu pengajaran ku Bapak tos ditukeun dinten ieu pangamutan sakadi kada hilap pancena sabaras di bidang atau salajengna kami panutup mangga orang pesanan adu adai ka Allah Subhanahu wa taala urang ngaoskeun doa akhir majlis disarengan Bismillahirrahmanirrahim subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.